Sebenarnya mah harta orang teh bapak dan ibu hanya 3. Mung 3 harta orang teh sebenarnya. Nu mana wae? Nu di dahar nepi ka beak tah eta harta urang. Bu, yang dimakan sampai habis itu adalah harta kita. Nu dina kulkas ibu ayeuna belum tentu jadi harta ibu. Bisa wae buruk teu kadahar. Bisa wae aya nu nyokot. Bapak nih nyuci kopi ya. Sim guring can mengeh kopi tadi dia teh. Nih nyuci kopi ya. Isuk-isuk jol ayah semah datang ka imah. Bapak teh ngobrol pepeta. Kadupak tak kopi teh ku bapak. Bahe teh kainumnya. Padahal nu bapak tak kopi teh bukan harta kita ternyata itu kopi. Da bahe teh kainum. Tuh, maka harta kita itu yang dimakan sehingga habis. Yang kedua yang dipakai sehingga rusak. Nah, itulah harta kita. Barang nu aya sampai meh rusak mah belum tentu jadi harta kita. Bisa wae beralih ke pemilikan. Dan yang ketiga harta kita itu adalah nu disedekahkeun nepikeun ka aya catetananan ke di akhirat. Maka laingan saukur dinikmati di dunia harta orang, tapi kudu aya anu nyangsang kayak di mana di akhirat. Itu yang harus kita pikirkan. Sebelum ke arah sana masih dina urusan tadi. Benar berarti tepisan-pisan orang mengamilik dan di mana orang maut harta balik deui ka Allah, ku Allah dibagikeun deui ka saha? Dumasar aturan Allah. Nah makanya jadi orang perlu ketaatan. Jadi orang perlu taat karena aturan Allah jeung Rasul. Ngandung hartos nalika orang taat ka Allah jeung Rasul. Nah ieu anu bakal nyalametkeun urang. Maka hiji mangsa sama bapak dan ibu tong jauh-jauh ngalaksanakeun hukum teh. Ngalaksanakeun undang-undang Allah teh. Ulah waka mikir bernegara heula, ulah waka jauh teuing. Nu aya oge dicurigai pan aya namanya, nu aya ge dicurigai hayang naon? Hayang negakeun syariat Islam teh dicurigai. Maka ulah waka berpikir ke sana. Beresan heula dihandap, beresan heula di antawisna mah keluarga urang sadaya. Hukum teh terapkeun teh ku urang heula. Nasim kuring nyarios kitu, margi seueur geuningan umat Islam atau nabi keluarga muslim yang tidak mau diatur dengan undang-undang Allah. Kitong tebih-tebih pa dina hukum waris ge baredegong teh. Laras teh. Dina hukum waris ge badegong padahal eta teh sudah merupakan aturan yang adil dari Allah Subhanahu wa taala. Bahkan aya kolot teh nyarita kieu Pak kulantaran cenah si Ujang teh anak abah. Si Nyai teh anak abah. Urang adil-adilan we cenah rek disarwangkeun. Ternyata di hukum waris mah antara budak lalaki jeung budak awewe benten bagianana. Makanya tidak bisa disamakan nyarita urang adil-adilan cek simkuring ieu jalma geus teu nganggap adil ka Allah Subhanahu wa taala. Padahal aturan Allah, undang-undang Allah itu sudah adil. Mata tinggal orang sami'na wa ata'na, tinggal orang taat kana undang-undang Allah eta. Nah, kumaha rek jadi sistem bernegara yang baik dan benar? Nu kieu wae geus teu taat. Sok kita mulai dari keluarga kita. Urusan waris bereskeun. Urusan waris teh kan hiji mangsa mal aya kadang-kadang mohon maaf Pak, lila ngabagikeun teh. Dari urang masuk baper Bu. Naon baper teh? Tuh, mulai baper mah apal nya urang Tasik ya.
baper teh bawa-bawa perasaan. Begitu ngantutkeun salah sawiya sepuh teh. Pan ari nu ngarti mah hayu urang bagikeun ieu harta teu tinggal kolot, nu ngarti mah. Pan kitu nu teu ngarti mah ngajawabna teh. Oh, tuh cik keneh dikubur cenah can garing-garing acan cenah kuburanana ge. Padahal itu harus disegerakan. Pembagian harta warisan itu harus disegerakan. Ayo nu lila Pak nu pikeun ka anu rek meunangna keburu maut. Bisa seperti itu. Maka harus disegerakan kebaikan ini. Tunaikan dulu wasiat dan hutangnya. Ya, mayahna ta keluarga teh mun benernya ah ka kolot, ditinggalkeun ku kolot, tunaikan dulu wasiat dan hutangnya. Matak Pak, mun tiasa mah urang mah sameme ngantun teh hutang teh tos lunas, gara-gara hutang teh. Bu, boga cenah Ustad. Nah, hutang teh geus beres sabab jalma mukmin mah ngait jeung hutangna kade. Mata kitu bangsa mah mun bener ahli warisnya ah ka indung ka bapa ataupun ka saha anu manehna meunang hak tina eta waris tunaikeun heula hutang. Ulah hak pribadi heula, oh ieu bagian saya tunaikeun heula. Baru setelah tunai itu waris belakang. Hiji mangsa bae aku hutang, bae aku wasiat teu naon teu bagian waris oge. Nah itu Pak. Tah dina nu kieu ge di urang mah mohon maaf belum taat sepenuhnya. Hayangna teh ku aturan IQ manehna we ku aturan hitungan dunya. Nah, makana dakwah teh berat Bapak dan Ibu. Pak berat. Maka hiji mangsa mah kang isim kuring mah tong bujung-bujung ke batur. Matak sim kuring teh kudu ngarekepan heula di bumi di rorompok. Istri sim kuring pun bojo kudu bener, pun anak kudu bener. Mergi jadi ustad mah Bu, siga selebritis, siga artis ya. Pada melong, pada mencerong, pada merhatikeun. Salah we urang teh saeutik, oh dibulina teh bea karep teh. Budak sim kuring we bangor, oh budak ustad diomong. Dan sok bangor di masjid teh saha teh budak ustad biasana mah. Ya, nu sok bangor di sakola biasana. Nah, makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam begitu nampi wahyu langsung ku Allah wa andir as-siratal aqrabin bere peringatan keluarga anjeun jeung karabat nu deukeut. Artinya apa? Dakwah teh ulah waka ka batur hiji mangsa mah urang teu ngabina teh ulah waka ka nusane sampai me urang keluarga urang bener heula. Rekep heula keluarga urang. Beres. Makanya kita bangun keluarga muslim. Lamun pribadi muslim, keluarga muslim teh kararuat Islam teh kuat Pak. Kal bunyanun marsus ibarat bangunan yang kokoh. Cok lamun sim pun bojo ogo weh teu ngadukung ka sim kuring moal nepi ka Tasik Bu. Mun sim pun bojo ogo atuh Pak cenah aya abdi jeung saha beung teu dibere bekal kudu kitunya meureun awewe mah. Mun ogoan pun bojo sim kuring moal nepi ka Tasik. Maturan weh nya da kitu pan ayeuna mah loba salaki nu sieun ku pamajikan teh nya seueur Pak loba salaki nu sieun ku pamajikan tong sieun ku istri mah Pak urang mah lain sieun nya punya Pak ka istri teh ngahargaan menghargai mentak bapak teh ka istri mah kudu bager ngabejaan we Pak ka istri mah kudu bager. Sabab urang dina ijab qabul teh geus nampi pan. Nampi kitu nya harina. Berarti tugas ramana, tugas ibuna pindah ka urang. Ku indung bapana mah nya ibu teh nya ku ibu ramana mah pan di neng-neng, disayang-sayang, dimanja-manja. Daraku bapa anu dicarekan kana. Daraku bapa teh anu didegung-degungkeun, ditampilingan pan teu lucu eta teh. Takudunyaan Rasul kayak gitu Pak. Khairukum li ahli
cing alus cenah maraneh teh ka pamajikan, cing alus ka pamajikan teh. Kaula mah alus cek Nabi teh. So anu ayeuna rek kumaha beres rumah tangga, beres keadaan rumah tangga lamun suami dan istri tidak saling menyayangi. Tak mimitina mati urang, Pak, ti orang tua, ti bapak jeung ibu mimitina. Bapak neangan ilmu, kemudian ku ibu, ka ibu diajarkeun, ibu teh dibina ku bapak karena bapak adalah sebagai pemimpin bertanggung jawab. Maka pemimpin yang baik mah berkatanya seperti ini, tidak ada anak buah yang salah. Ya, pemimpin yang baik mah tidak ada anak buah yang salah. Saya pemimpin yang salah. Mun budak bangor pamajikan kitu teh Pak, saya nu salah. Urang nu lepat. Mentak mohon maaf Bapak dan Ibu, terutama Bapak, tong ngagogoreng pamajikan urang hareupeun batur. Ade, tong ngagogoreng pamajikan urang hareupeun batur. Nah margina keur ningang jalma nu ngarti mah bakal kieu, ente nu salah. Kamu yang salah, berarti kamu tidak bisa mendidik istri kamu. Itu sebetulnya malah mau dibalikkan. Maka sokot cingnya da istri mah kitu atuh hayang nanti dimanja, disayang, nyebutnya laras teh. Mentak Pak usapan istri teh sok usapan ka istri teh. Usapan buukna teh sirahna teh bisi aya paku. Tongong nanti usapan bisi bolong. Nah gitu. Mentak hiji mangsa mah Pak teu daek dahar pamajikan urang teh huapan ku bapak. Kantos ngahuapan Pak. Lamun mung leumpang angkon ku urang teh nya istri urang teh. Ngan bahaya lamun mung salat teh. Di kumaha Pak lamun mung salat? Piraku disolatan. Piraku disolatan mung salatnya. Tak kudu bager. Tadi dia mulai mentak ibu mah sebetulnya mah mun ku suami di bageran ibu teh raos Bu, jujur Bu. Lamun suami bager, suami ngadidik ibu raos teh. Tuh, nanti Pak sebetulnya secara psikologi akan membantu ke kabudak oge bakal saya. Pak naha pamajikan urang amak-amakan wae. Eta teh amek ka urang, kesel ka urang, tumblekeun ke budak biasana mah. Biasana mah kitu tah pamajikan mah. Nah, oleh sebab itu tah urang Pak sebagai pemimpin bagaimana mendidik istri dan ibu, mohon maaf ibu teh madrasatul ula. Ibu teh sekolah pertama bagi anak-anak ibu. Maka tong pati nganalkeun guru hiji mangsa mah di sakola, ibu dan bapak yang harus menjadi gurunya. Makanya ibu dan bapak mun bisa mangke budak urang teh kieu ditanya teh, siapa guru kamu? Bapak saya. Siapa guru kamu? Ibu saya. Nah itu yang bagus teh. Maka hiji mangsa mah penting ayeuna teh ku ayeuna gitu, ku ayeuna ngadidik generasi anggot kang sim kuring mah ayeuna teh Bu sim kuring tadi ngobrol sareng pada KM ge Abra Yuswa cenah 40 tahun hampir 42 meureun ayeuna melangkung sayuswa sim kuring mah sareng almarhum Al Ustad Eka Permana Habibillah 42 mun benten sasih sareng sarekat. Mun dina Quran teh aya doa eta Pak. Na Quran geuningan surat Al-Ahqaf ayat 15. Rob di mana geus nepi ka 40 tahun ya. Geus kudu ngadoa Robbi auzi'ni an askura nikmatakal lati an'amta alayya wa alal walidayya wa an a'mala sholihan taradahu
wa aslih li bidurriyati inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Teteh doa menjelang 40 tahun. Nasim kuring menggarisbawahi pas nu ieu di antawisna mah. Wa aslih li bidurriyati, Gusti bereskeun katurunan abdi. Artinya sudah usia saya ini Pak 40 tahun teh saya harus berbicara, saya harus sudah peduli terhadap anak saya, peduli terhadap generasi, peduli terhadap kader. Ieu budak rek dikumahakeun. Anak saya ini mau dibagaimanakan? Saya sudah berpikir seperti itu. Ari nuluikeun generasi urang teh saha? Ini yang harus kita pikirkan mulai hari ini. Makanya simkuring di dieu teu ninggal nu aranom ya. Tinggal mah tos sararep gitu. Jarang nu anom mah. Sok ke ieu masjid saha nu nuluikeun? Nu berjamaah anu ngurus masjid siapa yang akan melanjutkan? Lamun eueuh nu ngarora, mata hayang ningali kumaha kondisi kaayaan. Engke nu berjamaah mah tingali we kondisi budak ngora ayeuna. Dak simkuring masuk papadon. Kade tong waka ngagedean masjid ari salat subuh can jiga jumaahan. Lamun salat subuh geus jiga jumaahan geus wah. Pokona mah geus pa dedet geus pa TTF sok gedean masjid. Jeung kaseseur namanya nu aranom kan jarang di masjid teh. Lolobana mah nu geus ngarolot. Seseueurna mah nu tos sarpuh. Padahal pahala mah gede keneh keur ngora teh ka masjid mah. Da geus kolot mah biasa, geus eueuh gawe pan kolot mah nya geus pensiun. Geus naon deui nya geus eueuh karasa kolot mah. Wajar lamun caricing di masjid teh. Yang tereh maot kan kolot mah gitu. Tereh maot matak caricing we di masjid gitu nya. Mun ngarorah mah. Matak kalau orang muda, anak muda, pemuda aya di masjid itu luar biasa. Kolot mah biasa. Mun orang muda, anak muda itu ada di masjid luar biasa. Nah ini yang harus kita perhatikan hari ini. Generasi muda kita Pak. Matak rek kumaha ieu kaayaan Cipedas itu. Cipedas ka hareup sok. Mun ngarora ayeunana tiasa kagambar ku urang Pak, ku bapak, ku ibu. Matak harus peduli kita terhadap generasi. Sok budak urang rek dikumahakeun. Anak kita ini mau dibagaimanakan? Kadar kita ieu rek dikumahakeun. Sabab mereka adalah pelanjut cita-cita urang sadaya. Pan tugas budak teh kuduna manaon? Nuluykeun cita-cita nu janten sepuh. Matak simkuring mah Pak teu wantun ngunghak ka kolot. Simkuring teu wantun ka kolot ka senior gitu. Jelas ka orang tua mah jangan ya. Ka senior ka saluhureun teu wantun simkuring mah ngunghak teh. Naon sababna? Sunatullah berlaku. Lamun simkuring aya ngunghak ka saluhureun, simkuring di mana nepi ka kolot, barudak orang ngunghak ka simkuring pentengeuna teh sunatullah na kitu Pak. Dina kahirupan. Nah ini Bu, Pak, barangkali yang harus kita pikirkan. Generasi kita mau dibagi. Sedengkeun anu ngaganggu generasi urang teh eta teh loba pisan. Kalabat nu kieu tadi. Laras Bu? Kalabat nu kieu ieu ngaganggu sebenarnya. Kirang-kirang mah lamun urang teu bisa ngagunakeun hal-hal seperti ini dalam hal yang positif, geus rusak generasi. Segala aya apa di mah. Makanya bina generasi muda urang teh Pak. Terkalabat diri urang. Akidahna kuatkeun, ibadahna benerkeun, kemudian akhlakna benerkeun. Sabab agama mah eta terdiri dari akidah, ibadah dan akhlak.
Makanya aya jalma berakidah tapi tidak beribadah. Naon namina Pak? Berakidah, percaya ke Allah tapi tidak beribadah. Naon namina nu kitu Pak? Pasek. Jadi pasek teh keluar dari ketaatan berarti dia tidak beribadah, tidak melaksanakan perintah dari Allah. Pasik namanya. Beribadah tapi tidak berakidah. Nah, namanya apa? Bu, munafik. Jadi jalma munafik mah ningalikeun casing nama keislaman tapi hate nama kufur, teh eta munafik. Berakidah, beribadah tapi tidak berakhlak. Akhlakna teh goreng patut. Berarti dia tidak disebut sebagai orang yang beragama secara sempurna. Berarti agama sempurna mah akidahna lurus, ibadahna bener, akhlakna oge bener. Tah ieu tantangan kita bersama, tugas urang sarea. Kalebet murang kaling urang teh tugas urang, lain tugas batur. Mentak yang harus dibentengi akidahnya adalah generasi kita hari ini. Jangan sampai hari ini fenomenanya Pak, kemusyrikan teh masih kene aya Pak enak teh. Nu ngaranna kamusyrikan teh loba keneh Pak, cuman masalah nama Bu itu ganti ngaran kamusyrikan teh. Baheula ngaranna dukun. Ayeuna naon? Orang pintar, paranormal. Kenapa disebut orang pintar? Ada nu datang na bodoh atuh. Nah, maka disebut orang pintar, nu datang na belegu gitu teh. Maka disebut teh orang pintar ya. Baheula mah ngaranna teh ramalan. Ayeuna mah kan diganti istilahna ramalan teh jadi prediksi. Tuh, sarua teh hiji mangsa. Kapungkur aya nu ngaranna jalangkung. Nah, naon jalangkung tuh? Nya jalangkung. Tah ayeuna mah diganti ngaranna spirit doll, boneka arwah. Ya, oh artis ngukut boneka gitu nu pikeun ka dianggap aya bisa mawa manfaat, bisa ngadatangkeun rezeki dan jeung lain sajabina. Ini yang salah menurut akidah Islam. Menganggap sesuatu memberikan manfaat dan madorot, padahal yang bisa memberikan manfaat dan madorot itu bukan apa-apa dan bukan siapa-siapa, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tong bujeng-bujeng spirit doll, boneka arwah. Zaman Nabi harita ayat jalma make gelang tina kuningan, ya, make gelang tina kuningan. Ku Nabi teh make naon maneh mun ceuk urang mah? Ieu cenah Nabi berubar. Jadi mun ayeuna mah terapi, nya, keur terapi make gelang. Penyakit teh ngaranna teh harita teh wahina, semacam penyakit yang ada di dalam tangan, nya. Jadi penyakit nyeri leungeun tah eta teh wahina ngaranna. Aya masalah dina leungeun. Ceuk Nabi laan. Nah, ieu bakal niksa ka anjeun. Manehna boga anggapan ku naon? Ku gelang tina kuningan eta bakal jadi naon? Bakal jadi cager, bakal jadi mere manfaat keur manehna. Ku Nabi dititah dilaan. Da kartos Pak atuh nu karari itu pan aya ge usum nu kitu teh nya, gelang-gelang kongkorong-kongkorong nu kitu teh anu dipake pajarkeun nyagerkeun sesuatu. Padahal itu hanya sebatas sugesti, hanya sebatas bisikan setan, cek setan teh ah make nu kitu sia. Nu dagang we payu aya nu karari itu. Yang bisa memberikan maslahat dan madorot itu bukan manusia, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalain dokter manu nyageurkeun mah bukan. Siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ayeuna
gitu. Nah rek dibiarkan, nah bade diantep. Generasi kita lemah akidahna. Dugikeun ka Pak, ayeuna mah geus teu era deui ngucapkeun selamat Natal, selamat tahun baru, selamat ulang tahun geus teu era. Sebagai muslim teh ngarasa bangga malahan. Hari sapopoe salat maca qul huwallahu ahad, lam yalid wa lam yulad. Hari pas tanggal 25 selamat Natal ya. Mun eta teh rontok akidah teh. Maka kalau muslim mengucapkan selamat Natal itu sama dengan mengucapkan kieu Pak, selamat ya Allah punya anak, selamat ya Anda Allah punya anak. Tuh sarua jeung kitu ngucapkeun selamat Natal. Nah ini harus kita bentengi generasi-generasi kita. Pokok ulang tahun teh Bu. Selamat panjang buntu kan gitu. Kami ucapkan ini berbahaya kepada keberadaan generasi muda kita. Kalebet diri orang. Makanya Rasul mah teu khawatir. Rasul itu tidak mengkhawatirkan lamun umat Rasul imahna butut, lamun umat Rasul sangsara. Teu hariwang Rasul mah. Nu dipika hariwang ku Nabi naon? Inni akhaffu ala ummati illa fal yakin. Sesuna kaula teh hariwang terjadi ka umat kaula teh naon? Dhaful yakin, lemah keyakinan, lemah akidah. Itu yang dikhawatirkan oleh Nabi. Dalam geus lemah akidah, muslim itu sudah lemah akidahnya, kropos Pak, luntur Pak. Kemudian naon ngaranna teh? Hengker mun ceuk bahasa urang mah. Lamun akidahna geus lemah mah. Makanya jihad fisabilillah itu butuh akidah yang kuat. Ngurus masjid teh butuh akidah nu kuat. Ngelola keluarga itu harus butuh akidah yang kuat. Lamun teu make akidah nu kuat, lemah semuanya. Mantap lain jalma kafir kuat, orang nu lemah hiji mangsa. Bukan orang kafir yang kuat sebetulnya mah, tapi kita sebagai muslim yang lemah. Lemah akidah mapan korupsi, teu apal. Lain teu apal beurnya teu sadar manehna teh dipencerong ku Allah. Itu mantakna melanggar gitu. Orang tersebut teh. Naon sababna? Sabab akidahna lemah teu ngarasa yen Allah adalah segala-galanya. Itu di antara. Tak hiji mangsa mah elehnya Pak, tukang ngangon doma teh ya. Umar dugikeun ka nangis ngaheureuyan tukang ngangon doma cik atuh kadiekeun we teh jang jual ka akang. Da dunungan maneh macana moal apaleun doma leungit hiji wae mah. Eta budak hidung budakna teh Pak boukna teh siga kismis bari nempo ka luhur. Fa aina Allah? Atuh di mana cenah Allah? Tuh Umar ceurik Pak. Cek Umar teh nu pantes ngomong kitu mah kaula. Artinya ieu budak sok sanajan hidung, sok sanajan naon, boukna siga kismis tapi akidahna luar biasa. Heuh bisa wae salamet di dunia, tapi Allah bakal nyatet kana pagaweana. Allah bakal merhatikeun kana amalanana. Perlu akidah yang kuat. Tak Nabi masuk ka doa geuningan. Madoana kumaha Pak? Anu sabit qalbi ala dinika. Gusti kuatkeun hate abdi dina agama salira. Tuh, naon sababna? Ieu kudu kuat urang teh. Mayunan kondisi kahirupan teh kudu kuat, akidah teh kudu kuat. Sok teh kuat akidah mah kamari. Rame masalah si Covid ya nanti rame masalah Covid harita gini Pak geus datang ayeuna indungna pan si Omicron teh indungna teh si Omicron datang Covid begitu
kurang-kurang nama orang teh hiji mangsa mah nutur-nutur kahayang jelema, nutur-nutur aturan jelema nepikeun ka hiji mangsa mah urang teh harita poho kana aturan Allah. Ya, akui saja. Nutur-nutur kahayang jelema urang teh harita nepikeun ka urang poho kana kahayang Allah, aturan Allah. Masjid ditarutupan rame gitu. Masjid ditarutup. Salat renggang sameter ewang. Lebih ka kitu urang teh harita. Simkuring di lemur gitu di lemur teh. Matak di masjid simkuring mah biasa wae Pak. Rapat gitu. Kieu ya matak di naon? Di masker teh. Eta teh masih menang ngitung teh. Ulah salah dina pemahaman teh kitu nya. Matak di masker teh ngarah si jigong tah. Si jigong. Si naon teh? Tina baham urang teu muncrat ka batur gitu kan. Eta teh dijarakan biasana muncrat teh 1 meter. Matak di masker. Ayeuna hubunganna jeung salat naon? Salat teh nah aya salat pahareup-hareup gitu. Dah henteu atuh. Pagigir-gigir dina bab salat mah hiji bangsa. Jeung moal ngobrol deui. Matak anggar we salat mah. Simkuring mah gaduh pemahaman tetep we urang ngagugu ka hoyong Nabi, ngagugu ka hoyong Allah. Itu Bu tantangan kita. Matak mun teu boga akidah. Lamun urang teu boga ilmu dina hal seperti itu urang teh nutur-nutur we ka hayang jelema nepikeun ka asup kana liang bayawak ge hiji bangsa mah asup urang teh. Kitu. Tah Pak, ieu anu harus kurang benahi teh. Kalabat ibadahna bener, sebab ibadah nu ditarima teh nyaeta ibadah anu sesuai dengan apa yang Rasulullah contohkan. Mantak sok bina masyarakat teh cara ibadahna nu bener. Saruakeun salat teh. Takbirna sarua, sujudna sarua, bacaanna sarua, yuharikuhana sarua, sok samakan. Mun aya nu beda teh taroskeun, diskusi we urang mah. Nah kieu dalilna mana, keteranganna mana, urang ge kudu siap. Saruakeun. Da ibadah mah kudu berdasarkan perintah. Al aslu fil ibadati butlan, pokok dina ibadah mah terlarang ulah dipigawe. Hatta yakuma dalilun al amri sehingga aya dalil anu marentah kana eta perkara sok laksanakeun. Sapanjang eueuh dalilna mah ulah dilaksanakeun. Matak dina ibadah mah urang teh nungguan parentah, nungguan dalil. Eueuh dalilna mah tong dilaksanakeun. Itu dalam beribadah. Kalabat akhlakna kedah laras-laras kedah bener. Tah ieu Bu anu jadi permasalahan di urang. Simkuring teh mimpin pasantren sami di nomor 3. Budak ayeuna teh Pak geuningan. Akhlak ka guru kieu. Budak ayeuna mah Pak wani kieu atuh. Cek guruna teh dina WA kerjakan tugas pelajaran anu halaman anu sampai sekian. Oke, tuh budak ayeuna mah wani oke atuh ka guru teh oke. Eta aya nu bebeja guru ka simkuring san cenah eta budak mun disebut oke cenah ka guru teu geunaheun Pak guru mah disebut oke teh nya budak ayeuna wani ka guru teh oke cenah guruna mah muhun ustad mangga ustad gitu kan guruna mah raosna mah oke budak ayeuna mah gitu. Tah eta Bu akhlak teh di urang seperti itu. Jarang di urang sok anu ngaliwat punten jarang ayeuna mah. Kitu we ngaliwat teh. Pada urang Sunda mah bager, bilang punten dikasih mangga nya. Urang Sunda mah paling bager atuh, bilang punten dikasih mangga. Nah. Tuh. Wah, ayeuna mah. Ka guru ge wani nyiap atuh Pak. Oh, disiap atuh guru teh motor teh. Baheula mah urang ku guru teh mung panggihnya sieun ngageter panggih jeung guru teh urang. Baheula keur budak era panggih jeung guru teh ayeuna mah. Tan. Nah, gitu jeung nya budak saha eta nya. Mungkin budak ibu ge kitu, tan.
kejahatan tuh. Seperti itulah Pak gambaran. Harus dibenahi. Wa andir asiratakal akrabin, bere peringatan keluarga anjeun jeung karabat nu deukeut. Jadi tong waka jauh-jauh Pak. Keluarga dulu kita benahi. Keluarga kita benahi. Hukum-hukum teh tegakeun teh di keluarga urang heula. Mata fungsi keluarga teh apa di antawisna? Ayyuqima hududallah. Fungsi keluarga itu ayyuqima hududallah, ngadegkeun hukum-hukum Allah. Makanya kalau lamun urang di keluarga wae geus teu bisa ngadegkeun hukum-hukum Allah, teh kumaha tampil di masyarakat. Di imah wae tidak berdaya kita. Pamajikan diantep, budak diarantep, tidak bisa menegakkan hukum-hukum Allah. Ini mau bagaimana? Nah kita mulai dari keluarga kita. Hukum-hukum Allah ditegakkeun heula di keluarga urang. Mun tadi bab waris, mun tadi aina bab keluarga disiplin dina salatna, keluarga disiplin dina urusan-urusan bener dina akhlakna. Ini yang harus kita perbaiki, Pak. Yang harus kita perbaiki di kalangan muslim itu. Mantak batur teh reseupeun mun bisa mah tah lamun rek ningali keluarga muslim tingali urang Cipedas, tingali urang Tasik. Kuduna mah kitu. Matak batur teh reseupeun kalangan non muslim teh lamun urang bener-bener Islam menampilkan Islam yang sebenarnya. Reseupeun batur teh Pak, mun ningali urang Islam ningalikeun Islam nu sabenerna. Sumkuring gaduk murid Pak, ka Bogor nuju ngaulang di SMA. Aya murid namina teh orang Nusa Tenggara. Namina Maria Ani ngaranna teh nya ka Budi. Disalib Bu. Aya sumkuring pirajeunna naros ka murid teh. Maria, iya Pak. Kan gitu ya ngomongna teh orang Nusa Tenggara mah, iya Pak. Kamu mau masuk Islam enggak? Cek sumkuring. Mikir. Da budak mikir Pak. Rek nyebutkeun nya da moal badannya. Rek nyebutkeun moal. Sieun ku sumkuring ku guru mah. Eta budak pintar. Bapak, ka urang teh kan gitu ngomongna teh. Sumber air sudekatan eta kitu jika kitu da ngomongna teh geuningan. Bapak, bagaimana saya mau masuk Islam? Saya lihat orang Islam ketika adzan berkumandang, dia malah enggak sholat, malah gini aja jadi main-main di dekat rumahnya itu. Benar cek simkuring didinya nurut dada. Benar berarti urang teh eueuh pican taun ka batur teh nepikeun ka batur teh mung asup Islam teh geuningan kalakuan urang. Siga kieu lah mun di dieu mah nah batur mung ka masjid buat ting aya urang di jero teh bisa wae gitu. Nah batur mung ka masjid buat ting aya urang di jero tah kitu. Mata kasepan diri urang. Alusan diri urang. Nah, supaya batur teh resepkeun lah urang teh naik bergabung jeung urang. Mung aing ka masjid Al-Ittihad mah si eta. Tak ulah dugikeun ka kitu urang teh. Mung aing ka masjid teh. Tak ulah kitu jeung kitu ge goreng hate teu meunang kitu teh da lain karena si eta ibadah mah. Nah, ini di antaranya seperti itu. Kondisi-kondisi real yang terjadi memang Bapak dan Ibu seperti itu. Sok tegakeun mah hukum-hukum Allah teh di keluarga urang heula. Bisi urang teh ku nabi ku nabi ku Allah Subhanahu wa taala fa ma lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Namun urang teh bisa ngadegkeun hukum-hukum Allah fa ulaika humul kafirun, cek Allah teh bisa diponis urang teh kafir. Fa ma lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasikun. Yang kedua bisa dikategorikan fasik kalau kita tidak menghukumi dengan hukum-hukum Allah. Fama lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul mudzalimun. Bisa dicap zalim urang ku Allah ketika kita tidak bisa menegakkan aturan-aturan Allah di dalam kehidupan ini. Maka tong ka jauh-jauh cek simkuring tong ka urusan dina rumah tangga. Cik bener teu pamajikan urang tiungna? Apakah jilbab anak kita yang perempuan istri kita itu geus bener acan nutup aurat? Kan masih keneh nu katingali auratna. Ini yang harus kita perbaiki mulai hari ini. Cik wudu budak urang geus balener acan. Cik salat budak urang geus balener acan. Barisaeun teh budak urang salat janazah, barisaeun teh budak urang tayamum. Ini diantaranya PR kita bersama Bapak dan Ibu.
Jadi hukum Allah teh sok tegakeun heula di kalangan grassroots, di kalangan urang heula keluarga. Beres insyaallah. Bertahap, step by step bertahap. Kuat tah. Lamun umat Islam geus kuat ngahiji beres kahirupan teh. Eta nu disebut Islam rahmatan lil alamin teh di antawisna masih kitu. Nah, Ibu dan Bapak, dugi ka tabuh 5 sabari teh. Aya pertarosan ge, aya tanya jawab teh. Tergantungnya. Nah, skrip deh. Berarti lamun urang teh milik Allah, berarti urang teh kudu daek diatur ku Allah. Ketika kita ini lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, urang teh kagungan Allah. Langit jeung bumi kagungan Allah, berarti urang nu ngeusian bumi teh sarua eta teh nu bogana Allah. Allah yang punyanya. Nah, Allah yang mentakdirkan sesuatu, Allah anu ngatur urang kahirupan. Maka lamun urang diatur ku Allah, urang kudu siap dengan aturan itu. Cing ari bapa nawar hayang teh lahir ka dunya. Ibu nawis teh hoyong ka dunya. Henteu kan? Kumaha Allah? Kita sebagai hamba, apa tugasnya? Melaksanakan perintah, menjauhi apa yang dilarang. Itu berupa aturan. Sok aturan Allah teh tampi ke urang. Jeung hiji mangsa lamun Allah nyungkeun tara seueur Allah. Allah lamun nyungkeun tara ngaberatkeun. Cik ari salat berat teh cek ibu cek bapak. Moal lamun urang khusyuk mah moal berat. Justru salat nu berat teh anu hoream. Da mun khusyuk mah moal berat. Pan innaha lakabiratun ila alal khoshiin. Salat teh berat. Beban salat teh di mangsa mah, kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Tuh Allah mau nyungkeun gampang. Salat lamun teu bisa bari nangtung, tiasa bari cali. Lamun teu tiasa bari cali, ngagoler boleh. Tuh teu ngaberatkeun Allah mah. Mun wudu eueuh cai menang kunaon? Tayamum, bahkan aya cai ge menang tayamum mah. Tuh. Ternyata mudah. Dina urusan zakat, infak kata Nabi sedekah, Allah nyungkeun tara seueur. Ibu bapak gaduh usaha, gaduh anu aya modalan dina usaha teh. Kaluarkeun tina modal teh 2,5 2,5%. Tuh ngan 2,5%. Allah menyungkeun tara seueur. Ya, inilah barangkali yang harus kita pahami. Allah menyungkeun tara seueur 2,5%. Ieu mah kana 2,5%. Karena 2,5% wae berat. Ya. Matak lamun 2,5% berat dikaluarkeun dina urusan zakat, tong bujeng-bujeng asupkan jelema dermawan urang teh ngaleungitkeun kakoretan wae teu bisa. Lamun aya jalma nolak zakat, artinya dia tidak enggan mengeluarkan zakat. Jadi tong bujeng-bujeng dia masuk ke dalam kategori dermawan, ngaleungitkeun kakoretan wae hese eta jelema. Justru ini yang akan mendongkrak harta urang mah tina zakat nu bener, infak sedekah nu bener, ieu nu bakal nyuburkeun harta urang mah. Nu sedekah urang anu bakal nyalametkeun urang mah eta. Matak ibu bapak mohon maaf hoyong sehat mah sedekah we cing bener. Sehat. Zakat tara dia keluarkan anu kuduna dituang ku sanes, nu kuduna jadi bagian anu sanes didahar ku urang. Penyakit teh. Tak sim kuring mah lamun aya jalma tara zakat ya. Lir ibarat hiji lalaki anu hayang mohon maaf, nu hayang kiih, lain neangan WC. Neangan karet, lebar cikiih dipiceun, lebar cikiih dipiceun. Akhirnya apa yang terjadi? Mun cikiih ditahan naon, Pak? Hanyawat. Tuh, mantap nu
enggan mengeluarkan kewajibannya itu bakal jadi mamalak karena diri. Matak dina surat Al-Baqarah tah. Wala tulku bi aidikum ila tahluka, lain dalil haram ngarokok lain teh kade yo urang sok dijadikeun dalil haram ngarokok. Wala tulku bi aidikum ila tahluka eta teh dalil ngeunaan sedekah. Jadi lamun hayang salamet sedekah. Wala tulku bi aidikum ila tahluka teh hartosna naon? Ulah ngajurumuskeun diri kana jurang kabinasaan. Berarti kan ayat sebelumnya teh ngeunaan infak sedekah teh. Berarti lamun hayang salamet mah sedekah hirup mah, infak hirup mah, zakat nu bener. Ini yang akan menyelamatkan diri kita. Tuh, ya. Rek kumaha majuna atuh umat Islam. Zakat sedekah wae. Ditaraha, taroret gitu kan. Geuring tungtungna mah. Aya riba gara resep kana riba teh nya. Na riba teh resep padahal riba mah moal barokah, justru barokah mah zakat sedekah. Sedekah zakat infak eta anu bakal ngaberkahkeun harta urang mah eta sebetulna. Pan kitu ceuk Allah ge. Yamhaqullahu riba wa yurbi sedekah. Allah bakal numpur ludaskeun riba wa yurbi sedekah dan menyuburkan sedekah. Takwa hayang subur harta mah berkembang sedekah. Laku riba mah ayeuna di dunia aya oge hiji mangsama dengan riba mah beak. Da Allah atuh ngamusnahkeunana oge. Ayeuna sagala aya gara-gara riba, hasil tina riba sagala aya hiji mangsa mah akhir-akhirna mah itu akan habis dengan riba. Ini yang harus kita waspadai. Entak lamun urang hangar keneh dina urusan riba, fa'danu cek Allah teh. So, nangtang perang ya, nangtang perang ya kayak nu pelaku riba mah sebetulnya sudah menantang perang kepada Allah dan Rasulnya. Ini yang harus kita waspadai. Guys, mulai nama riba tinggal gitu. Lain pagawean urang gitu. Yahudi bu riba. Lain pagawean urang. Tak bu di atas. Sedikitlah kita tinggalkan. Kalau bisa langsung sekaligus kita tinggalkan. Dina urusan-urusan ukara. Untuk yang terakhir, sim kuring dulu.